Is, ieu cuaca teh euy, lamun arek hujan. Eta jiga kue aing mah. Heuh, kuin saha ieu euy? Wah, lumayan jeung nyengrod hayam mah. Jika pegat kerek cokor-cokor hayam mah ku kuin kieu mah ya. Kuin apa gelasan ya nya? Gelasan. Yakin ya aing bakal bebenangan ya nyengrod hayam ya. Geus mang gelasan warna hijau kieu mah ya. Ah, pegat pokona mah jamin cokor hayam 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 ya. Adi dunya nu loba hayamna euy. Ting Mang Karni bukan keneh ting henteu hayamnya euy. Tangkurak haji pan kamari ge nawarkeun ka aing. Gocap gocap. Gocap gocap banget sia gocap mah dijual cek Mang Kardi ge. Paling kudu diceplok ieu mah ya Mang Kardi. Lumayan keur malam tahun baruan ya. Kamu tadi belum dijual-jual kasih utis. Pasti mahal keur tahun baru kieu mah ya. Biasana mah sekadar leuheung bebelianana si utis mah. Biasana kitu sih teh. Mah teu kasih utis ge kasih Alvin we. Alvin nih bos, senggol dong, cenah cek si Alvin geuning. Keur naon sih kong? Ah, kepo sia mah yang nyaho wae kadeuleunna ieu aing keur naon beungeut. Nah, naon ieu teh? Gelasan teh bisi raheut kokot. Gelasan naon ieu teh? Cabak atuh bisa yang raheut meta. Eta make tudung kitu di. Teh sing ngecrek sia make tudung teh. Ah, tuh mah aing we sia mah komplan we. Gaya babi anu Datang-datang. Ieu Ah. tato ning. Atuh pan aing mah meureunan anak-anak anak gaul teh ya. Anak-anak pang. Rajab sih. Rajab 7 Rajab pungkuran Rajab nage encan karek-karek perebo. Ah, Ukur si mah arek meureunnan. Perebo cungur bulan Rajab mah. Eta mah encan. Bulan ieu Naon can keneh. mulai? Bulan naon teh Arek heueuh. meureun. Heuh, karek arek. Terus sia mah kalau kitu alih bantuan sih mah. Saha? Atuh itu nu nyen eta papayon sih mah. Papayon. Bantuan. Nya papayon mah geus Kopera beres. we sih mah dipake. Mah aing Mun eueuh ngomong kena ge. daripada sia mah make topi. Mah make topi kitu. Jiga tangkulak kapol beungeut ngagegadag tas teh. Eh, dek geus ulin mun mendak deui. Kos nu heueuh hayang kasebut urang ku tetangga Arek tahun ngagegadag baruan tas. pan dewek kameureunnan. Juga pekerja PNS. Heuh, atuh, heueuh. Sih cukurnya. Ah, moal moal dicukur ku aing kumis mah ya pemanis. Pemanis nah. Aing lamun dicukur kumis sok kering, sok muriang. Eh, siapa? Percayaan ka aing. Sok. Bisaanan. Ieu pangamekeun pagujeud euy. Gampang gitu sih. Gampang-gampang bener sia gampang tah. Gampang itu di mana dek euy. Naon? Korek teh eueuh. Jang Mana? datang ka Korek dina euy. ka Godu teu. Eueuh teu boga. Aing balangsak ieu. Eta buka tas tah ngararewa lah jiga pekerja PNS we. Eh, sakedeung deui sia mah dewek jadi pekerja PNS. SD doang. Atuh sekolah dapang itu penting otak lancar. Ih. Itu cukup ku otak aya nama. Sia boga kenalan teh orang dalam. Atuh Mun boga loba. kenalan pasti asup. Asup Karena mun boga make kenalan duit mah. teh ya, pan Moal, moal asup moal. Bisa. Moal sanajan sia boga duit ge moal. Moal asup moal. Asup. Moal, Awang panto mah. moal. Sia mah karek nepi gerbang ge geus talapung security bebeungetan kitu mah. Moal sia teh. Sia disangkana ka ditu arek ieu Geus teh cungur makan nu Cicing sia kehed. naon Ah. gitu teh. Ek nyen porog sia. Bebeungetan jiga tukang tangkulak kapol mah ulah sok Arek boga morog cita-cita aki-aki. hayang jadi ieu, hayang jadi PNS. Ngewa, tah sesuaikeun lah jeung Ieu beungeut. PNS tereh sih mah. PNS PNS cungur sia PNS tah. Kadang deui ge. Cung nyeum sendal eta nyeum sendal. Nah, sia nyeum Aing hayang sendal. diuk cangkeul nagog Nah, wae. sarua kumaha dewek nangtung wae meureunnan. Sia teh saha nangtung we nagog-nagog ge kos aing. Oh kesopanan sia mah. Sopanan gitu. Teu neuleuh sia aing ieu dangeunan geus make peci kieu jiga anak Gitu, santri. Aing ge buka eta tas ngewa. Ganong we Heuh, tas hayo. Eta tas si Haji euy. Lah jor teuing dewek eta nanyakeun ek tas saha Isina sugan. ting isina naon ieu? Ah, tuh da paling ge nanahaon meureun eusina ge lah. Haji ringkit Manehna gitu mah mah. eueuh ting ka mana euy. Sok teu tuna di ditu si jalan eueuh ngagadag. Jor teuing atuh sia teh antepkeun cenah nu Dewek ngagadag. kapan prihatin we dewek da nyaah butuh dewek ke tas mah. Berarti rek digadag ku sia. Oh, Dicolong. dewek rek digadag si Haji. Ingat si teh kehed. Hirup teh ieu teh dunia teh geus kolot. Lah, Cik hirup saha hirup si teh sing eucreug. Ulah sokan ngabadog we jeung ngabadog. Gua loba dibawa ku batur hirup eucreug teh geuning. Keun teuing eta mah da ajeungna ieu manehna arek kitu arek kieu ge ka urang. Da dosana ge ditanggung ku manehna. Heeh, gitu Ulah sok teh mah. sentimen ka batur teh sia mah. Lain sentimen lobana kitu. Atuh heueuh cek aing ge keun teuing eta mah jeung ieu. Di manehna ke karasaeun ku tangkurakna nu kitu mah. Tapi heueuh sia rada. Eta saeutik we nu mah ye. Pan aing Heueuh sia rada eucrek eta mah masuk ke kopiah mah. Cek aing ge pan aing geus make peci mah jiga budak santri aing pamikiran ge langsung kembali normal. Biasana mah sia sok tapi sakapeung mah aing sok najis ka jelema kitu teh. Heeh, kadang-kadang sok hayang ngahabak aing. Eling cenah ieu mah. Alhamdulillah. Pan kamari aing geus minggonan malam Senin. Heeh. Heeh. Ai haban mah aki-aki teh geus dijual, dijual ti ancan. Ah, tuh da ari bana kolot, bana budak. Ah, wah ti ditu. Nah, sia mah. Eh, sia tah nu kieu ye. Makana hirup teh kudu rada Jor, jor balik lah. Percuma ya sia mah ngariweuhkeun doang. Ah, pada ngurus-urus sampai patut kena hawan. Ah, sia mah sentimen wae keet. Mantok dewek ah. Saling-salim atuh sia teh ka budak santri. Cium tangan sia. Sia anu cium tangan. Tah teh nu kopi aing. Ah, dewek kayak cium tangan tah, bro. Sia. Sia mah cium tangan keet. Nah.